ومن تبعه ولا ما بعد. قد قال الله تعالى في محكم تنزيله القديم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Alhamdulillah, puja serta puji oge rasa syukur dan senantiasa sanggakeun sareng persembahkeun kepada Allah anu parantos naktirkeun. Nu parantos ngojrot irodatkeun ka urang sadayana tiasa ngalaksanakeun ibadah dina sasi Ramadan. Di mana di penghujung Ramadan ieu keistimewaan anu parantos dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana sangat besar. Urang di awal Ramadan para wargi sadayana teu hadir teu ngagukeun kana sasi Ramadan, maka aya nu leuwih besar kesempatan di Allah Subhanahu wa taala tanggal 10 Ramadan dugi ka tanggal 20 Ramadan. Masih keneh Allah Subhanahu wa taala masih kesempatan bagi umat Rasulullah anu hoyong pahalana dilipat gandakan, anu hoyong kaayaanana dosa padosaana dihampura ku Allah Subhanahu wa taala lebih hebat, lebih ditikalkeun, lebih dahsyat daripada tanggal 1 sampai 10. Lebih hebat, lebih dahsyat daripada tanggal 10 sampai 20. Yakni nu paling hebat di antara nu hebat adalah malam 27 Ramadan. Ieu kesempatan pakan urang sadayana sangat luar biasa. Karena 27 Ramadan adalah nasna Al-Quran berdasarkan tafsir-tafsir ulama anu jelaskeun. Wabil khusus anu ditafsirkeun ku salah sawios ulama besar di kalangan sahabat nyaeta Sayyidina Abdullah bin Abbas. Ketika kaayaan ditaros numpang ke Arab-Arabna tanggal sasi atanapi malam Lailatul Qadar adalah malam 27. Sehingga keayaanana seorang ulama besar Al-Imam Hujatul Islam Al-Imam Ghazali mengatakan ka Arab-Arabna bulan sanon Lailatul Qadar adalah tanggal 20 kaditunakeun. Di antara tanggal 20 anu paling ka Arab-Arab hasil Lailatul Qadar adalah tanggal anu ganjil 21, 23, 25, 27 sareng 29. Di antara anu ganjil anu paling ke Arab-Arabna adalah malam 27 Ramadan. Karena parantos baku tanassalul malaikatu wa ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Malaikat-malaikat dina waqtos ayeuna dina penting ayeuna turun di langit ka dunia. Wabil khusus nyata para malaikat anu utama di mana kaayaanana malaikat wahum sukanu sidratul muntaha. Malaikat-malaikat anu kaayaan cicing di sidratul muntaha turun ngawal saha ngawal malaikat Jibril alaihissalam, di mana malaikat Jibril alaihissalam bawa 4 bendera. Bendera anu kahiji ku malaikat Jibril alaihissalam ditancepkeun di luhuran kuburan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bendera anu kadua ditancepkeun ku malaikat Jibril alaihi salatu wasalam ala dhahri Baitul Muqaddas, nyaeta dina kaayaanana luhureun Baitul Muqaddas. Bendera anu katilu ku malaikat Jibril ditancepkeun dina luhureun Masjidil Haram kota suci Mekah. Bendera anu kaopat ditancepkeun ku malaikat Jibril di mana? Di Gunung Bukit Tursina. Maka teu pati-pati jelema mukmin, jelema muslim anu ngahirup ke malam 27 Ramadan, maka anak akan senantiasa selalu diaweh salaman ku malaikat, didoakeun kasalamatan, didoakeun keberkahan, sehingga fadilah anu dilaksanakeun ku urang sana dina wengi adalah lebih hebat, lebih luar biasa daripada urang sana melaksanakan ibadah 1000 bulan. Di mana fadilah 1000 bulan itu bisa dicari. Seperti halna urang hayang janten wali Allah, itu bisa dicari.
Tapi urang hayang jadi nabi sareng rasul terbiasa. Urang hayang kenging sir atanapi keajaiban-keajaiban yang terjadi di malam Lailatul Qadar itu tidak bisa. Itu murni kehendak Allah Subhanahu wa taala. Murni kehendak Allah Subhanahu wa taala. Seperti apa? Keajaiban-keajaiban ayat peribahasa jami menang Lailatul Qadar, yaitu seperti hal yang terjadi di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Mantana pas malam 27 Ramadan anjeuna dongkap ka sisi laut, maka anjeuna ngaraosan cai laut, ngaraos amis. Luar biasa. Aya di jami ketika kaayaanana eta jami dengan laksanakeun ibadah teu naon ka musuh posisi wahangan. Begitu kaayaanakeun musuh eta wahangan teu bocor teh eureun. Jadi teu bocor. Nah, itu adalah keajaiban-keajaiban daripada naon Lailatul Qadar. Salah sawios almarhum Abuya di Cikadun mantena nuju ngaos masantren di Aceh ketika malam 27 Ramadan anjeunna kasih suwangan bade iba anguanana disimpan dina naon dina tangkal kayu ketika rem seiba eta anguanana teu aya. Ternyata lain teu aya tangkal kayu anu salat doyong jadi tegak. Itulah keajaiban-keajaiban Lailatul Qadar. Maka itu tidak bisa dicari. Itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tapi fadilah, pahala melebihi daripada 1000 bulan itu bisa dicari, bisa diusahakan kurang sadayana. Salah sawiosna adalah kurang sadayana ngariung sama model kieu zikir ka Allah, insyaallah urang sadayana asal melewati daripada jam 12 kadieuna insyaallah urang sadayana kenging fadilah pahala khairum min alfi syahr. Kenapa demikian? Karena itu malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar, ulama mengatakan, sebagian ulama mengatakan hartina qadar teh adalah pasti ti Allah, qada sareng qadar ti Allah. Bagian ti Allah jang buat tahun kaharupna dugi ke malam Lailatul Qadar nu bakal dongkap dipasikeun dina wengi ieu. Dina wengi ieu urang sah dicatat ku Allah Subhanahu wa taala kaharupna bakal anu rezekina dipatok saanu anjeun bakal anu dina patok tah ditulis dina malam Lailatul Qadar. Itulah keistimewaan daripada malam Lailatul Qadar. Maka Lailatul Qadar illa bidu'a. Maka saupamina Allah meresahkeun perkara-perkara anu sakira-kira matak nyilakakeun ka urang sadayana engke dunia sang di akhirat, maka dina ayeuna urang ngadoa nyuhunkeun supaya urang sana termasuk hamba-hamba Allah anu kenging kabagian dunia sareng akhirat. Tak Lailatul Qadar ila doa. Moal ayeuna bisa nolak karena qada sareng qadar Allah terkecuali doa. Maka urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, keistimewaan daripada Lailatul Qadar malam 27 adalah turuna Al-Qur'an. Di mana? Di Lauhil Mahfuz. Ka mana? Ka langit dunia. Sekaligus 30 juz dikawal ku malaikat, didongkapkeun, disimpan ku Allah Subhanahu wa taala dina langit kahiji langit dunia. Ininya aya hiji tempat disebutkeun Baitul Izzah. Nang Baitul Izzah teh tempat anu agung, tempat anu suci, tempat anu mulia. Tepatna tanggal 27 Ramadan sekaligus Allah diturunkan dina peuting ieu. Kemudian munajaman. Jadi munajaman dicicil di langit dunia ka Kanjeng Rasul selama 23 tahun. Jadi dicicil. Tergantung butuhna Kanjeng Rasul karena dalil. Tergantung perjogina Kanjeng Rasul karena jawaban-jawaban anu naros. Misalkan ayat para sahabat naros ka Kanjeng Rasul maka dijawab ku Al-Qur'an, dijawab ku Al-Qur'an. Terus dan menerus sampai ketika mencapai waktu 23 tahun. Selama itulah Al-Qur'an sempurna turun, awal surat Al-Iqra, terakhir kalimat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Itulah ayat terakhir yang diturunkan ku Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka salajengna para wargi sadayana si mabdi nyuwunkeun doa restu, doa ti sadayana
dina waktos ayeuna sim abdi atas nami Pondok Pesantren At-Taqwa Kampung Batu Sapi anu alhamdulillah takdir daripada Allah Subhanahu wa taala Allah ngerasakeun insyaallah semakin hari semakin bertambah barangkali santri anu bakadongka istri maupun pamagetna kersana Allah Subhanahu wa taala, tapi di sisi lain tempatnya sangat memprihatinkan. Maka di sisi lain mencari dana kayak itu tadi wabil usul mencari dana ke pemerintah itu sangatlah sulit. Maka ima salah kadar wasilah, salah kadar ikhtiar. Namun itu ikhtiar berarti bakal aya pertanyaan di Allah Subhanahu wa taala. Maka dina waktos ayeuna kami kepentingan pondok pesantren, kami kepentingan agama Allah, insyaallah sim abdi ngaresmikeun salah satu produk cai alkali anu insyaallah karena wantun kaayaanana mempromosikan ke berbagai daerah, ke berbagai majelis taklim, ke berbagai pesantren, ke berbagai kayak pengajian karena ieu parantos terbukti luar biasa. Maka insyaallah di samping proses daripada alami 100% cai, insyaallah kapayuna aya kegiatan-kegiatan saminggon sakali tawasul membaca sholawat sareng membaca Al-Qur'an minimal dina saminggu 1 kali khatam. Kurang kali santri membaca sholawat, kemudian ngaoskeun Al-Qur'an satu sewa, dan diaoskeun kana cai, kemudian caina insyaallah disebarkeun. Sholawatnya juga insyaallah bersanad ka pangarsa Abuya Ciomas ya insyaallah mungkin kurang kali santri tanggal 15 kurang sami-sami nyuhunkeun barokah mantena, kurang sami-sami nyuhunkeun bidik mantena, kurang nyuhunkeun ijazah sholawat, kurang nyuhunkeun ijazah sholawat ka pangarsa Abuya. Kemudian kurang sadar kurang dawamkeun setiap malam secara umum setiap malam Senin akan aku itu sesuai perintah mantena pada malam naon ya. Maka diaoskeun kurang ngasah sholawat kurang teras kaayaanana berkahna cai disebarkeun. Mudah-mudahan berkahna sholawat ieu dulur-dulur urang, wargi-wargi urang anu muslim, Allah Subhanahu wa taala dipasihan hidayah, dipasihan inayah, dipasihan taufik, dipasihan pertolongan sehingga kecenderungan jiwana selalu cenderung karena perkara-perkara anu sae, cenderung karena perkara-perkara anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Ku berkana bacaan Al-Qur'an, ku berkana bacaan sholawat bakal kurang saya dawamkeun insyaallah. Mudah-mudahan aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Tetap cai anu bakal dikasih labelna adalah cai Tanjil Munajaman. Berarti Tanjil dia adalah turunan Al-Qur'an sekaligus 27 Munajaman dicicil 17 nyata tanggal 17 Ramadan. Maka dirasmikeunana nyata dina malam ayeuna malam Lailatul Qadar. Mudah-mudahan aya dina pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Intina rek itu arek ieu mudah-mudahan karena ieu adalah salah sawios perjalanan menuju Allah supaya urang sa diselamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aya dina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara urang sadayana ngalaksanakeun amal nu pangsae-saena, jihad anu pangsae-saena nyaeta ngembangkeun ilmuna Allah. Sabab teu aya dosa anu diancam ku Allah Subhanahu wa taala di mana jami tersebut diponis ku Allah Subhanahu wa taala bakal maut dalam keadaan kafir. Ku Allah Subhanahu wa taala diponis eta jelema maut dalam keadaan teu mawa iman sareng Islam ketika jami tersebut tidak peduli karena agama Allah, di mana agama Allah parem, agama Allah padam, agama Allah tidak berkembang, sama sekali tidak ada kepedulian daripada seorang Islam, seorang muslimin, berarti orang tersebut diancam oleh Allah Subhanahu wa taala maut dalam keadaan suul khatimah. Jadi ketika seorang tidak peduli ala dihabil Islam ieu parem, Islam ieu eueuh, rami sadaya tidak peduli. Sama sekali tidak peduli. Sebab kaayaana ayeuna Islam ieu hampir pareu. Aya naon hampir pareu. Sebab naon? Aya ge kiai, aya ge ulama, aya ge ustad, para ge sadana seseueurna lain arek kaayaanana ngembangkeun agama Allah, akan tetapi memperkaya diri pribadina, memperkaya golonganana,
memperkaya kaayaan anak naon istilah nama toriko marantuna. Mudah-mudahan urang mah ulah seperti itu karena hal-hal tersebut adalah menjurus karena marengkeun daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kalawan nyuhunkeun perlindungan, kalawan nyuhunkeun pertolongan Allah Subhanahu wa taala, urang niatan berjuang di jalan agama Allah meskipun dunia ayeuna detik-detik terakhir tapi tetap anu berjuang urang gunawan. Mudah-mudahan aya dina pertolongan Allah. Amin. Maka ieu kaayaanana barang di produk maka kusim abdi diresmikeun kalawan ucapkeun bismillahirrahmanirrahim.